anu terbukti aranjeun kabeh taklamuna eta nyaho aranjeun kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulama amilin, imam al-muttaqin, sarang muttaqin. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan ilmu anu ageng tur manfaat dunia sareng akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allah ngadau dina Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kama arsalna, Allah parantos ngutus kautusan nyaeta anu disebatkeun rasul. Kan aya nabi aya rasul, nisbatna sakur-sakur rasul pasti nabi, ngan teu sakur-sakur nabi eta rasul. Ari nabi mah dipasihan wahyu ku Allah tapi henteu dipiwarang kudu nyampaikeun ka umatna. Upami rasul mah dipasihan wahyu ku Allah tapi dipiwarang nyampaikeun ka saha? Ka umatna. Allah parantos ngutus, saur Allah tegesna nyampurnakeun. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Jadi agama parantos sampurna, disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulam minkum. Allah parantos ngutus ka rasul pikeun aranjeun kabeh anu jenenganana namina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaikum ayatina, anu mana Kangjeng Nabi teh dipaparinan wahyu ku Allah, bahkan termasuk mukjizat anu paling besar di antara mukjizat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu mukjizat Al-Qur'anul Karim. Jantan mukjizat Al-Quran itu adalah mukjizat yang paling besar yang Allah wahyukan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata kabeh perkara bade hukum ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu bade, ilmu balagoh, ilmu nahu, ilmu sorob, ilmu hadis atanapi mustalahul hadis, sadayana menang nyandak tina Al-Qur'anul Karim. Bahkan termasuk ilmu teknologi, ilmu IPA, IPS, matematika, PPKN, biologi, atanapi ilmu tentang alam, atanapi ilmu tentang nyieun mobil, kapal, motor, sepeda, HP, internet, itu pada hakikatnya tina Al-Qur'anul Karim. Jadi kehebatan Al-Quran itu semuanya ilmu ada dalam Al-Quran. Ngan peda aya nu ngagali, aya nu henteu, aya nu mesek kana Al-Quran, aya nu henteu. Ari anu teu mesek mah meureun kana Al-Quran teh ngan saukur maca, ngan saukur ngupingkeun. Tapi anu mesek kana Al-Quran mah ditapakuran sehinggakeun bisa ngabuahkeun kana hiji hukum. Anu mana eta hukum teh ditetapkeun ku para alim ulama, timbul weh aya ilmu tauhid, ilmu fikih jeung ilmu tasawuf. Itu nyandakna tina naon? Al-Qur'an. Bahkan wa yuzakkikum, dibersihkan ku Al-Qur'an. Yutahhirukum, disucikan minasyirki. Kamusyrikan anu terjadi di zaman ayeuna, kamusyrikan anu terjadi di zaman kapungkur itu dilawanan ku Al-Quran, bahkan dibersihkan ku Al-Quranul Karim. Tak bahagia lamun urang jadi hamba Allah, ditakdirkan ku Allah jadi hamba Allah anu selalu menggali ilmu Allah, nyaeta diantawisna ilmu Allah teh Al-Quran
anu didugikeun ku Allah ka Kangjeng Nabi melalui malaikat Jibril. Wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata. Ku Allah urang dipasihan terang naon anu terkandung dina Al-Qur'an, timimiti makhorijul hurufna, tajwidna, hartosna, terjemahna, maknana, logatna. Bahkan jalmi anu hafal Al-Qur'an itu bakal dijamin ku Allah ketika maut di jero kuburna jasadna moal buruk. Sabab dijamin ku Allah. Bahkan Al-Qur'an mah diriksa dijaga ku Allah. Aya sedikit kesalahan dina Al-Qur'an pasti bakal kependak. Naon sababna? Sabab Al-Qur'an dijaga diriksa ku Gusti Allah. Bahkan lamun aya seandaina jalmi menghina Al-Qur'an, ngalecehkeun Al-Qur'an, itu ku Allah langsung dikumaha dihinakeun deui. Tak hati-hati kan Al-Qur'an mah kudu ngahormat, kudu ta'dim, kudu tafwid, sagala termasuk anu terkandung hukum-hukum dina Al-Qur'an. Hiji ikro kurang ti Al-Qur'an teh kudu dibaca. Beres eta Al-Qur'an dibaca kurang. Kadua iklam, pahami isi anu terkandung dina Al-Qur'an. Katilu if'al, lakukeun naon anu diparentahkeun ku Al-Qur'an. Sehingga kan waman lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasikun, faulaika humul munafikun, faulaika humul kafirun. Naudzubillahi min dalik, faulaika humul dhalimun. Sajalmi anu ngahukuman lain ku hukum Allah, maka statusna eta jalmi teh bisa termasuk jalmi anu fasik, bahkan kafir, bahkan munafik, bahkan termasuk jalmi anu dolim lamun urang ngahukuman teu nganggo hukum Al-Qur'anul Karim. Naon wae ari hukum Al-Qur'an? Hukum Al-Qur'an teh kan lamun anu maling diteuk-teuk panangan, nah lamun teh mah anu jinah atanapi anu mabok dijilid atanapi diranjam. Lamun anu maehan deui tanpa hak maka kudu dipaehan deui. Itu hukum naon? Al-Qur'an. Kunaon ayeuna loba jamaah anu maling masih bahkan seueur sabab teu kapok. Garesna lamun teh mah jalema ayeuna dimake hukum Al-Qur'an nu maling diteuk-teuk leungeunna meureun ketika aya jalema niat erek maling teh mikir heula. Lamun urang maling tuluy kang panggih meureun leungeun urang bakal diteuk-teuk jadi bakal naon? Kapok. Tapi kulantaran ayeuna teu nganggo hukum Al-Qur'an, teu make hukum Allah, nu maling ngan seukur di penjara, kaluar di penjara bisa jadi naon deui? Maling deui gara-gara teu nganggo hukum Al-Qur'an. Meureun lamun teh mah jalmi erek ngalakukeun zina teh bakal diranjam, bakal dijilid atanapi nginum arak teh. Sementara diranjam atanapi dijilid, eta teh diranjam jalma zina sakali, dibaledogan ku batu sagede peureut nepi ka paeh. Itu hukum naon? Al-Qur'an. Sebelum zina teh bakal berpikir heula, lamun kuring zina maka otomatis kuring bakal dibaledogan ku batu nepi ka paeh nyawira kongko. Lamun jalma ayeuna dipake hukum Al-Qur'an, jalma anu mabok teh moal aya. Sabab lamun sakali mabok maka bakal diranjam diteungeulah 80 kali, lamun abid, lamun nu merdeka 100 kali. Itu hukum naon? Al-Qur'an. Lamun dianggo hukum Al-Qur'an maka moal aya maling, moal aya nu zina, bahkan moal aya saling membunuh. Sabab lamun urang ngabunuh batur tanpa hak maka urang bakal dibunuh deui. Terkecuali Al-Ghazo, ari Al-Ghazo mah teu naon eta mah naon tugasna ngabunuh batur diparentahkeun ku pamarentah. Sakali neungeul oge urang misalna sakali neungeul irung batur, sakali neungeul awak batur, sakali neungeul wajah batur, eta teh wajib ngagantian mayar hiji onta. Lamun hukum Allah dijalankeun, matak lamun hukum Allah dijalankeun, maka negara teh bakal jadi negara baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kunaon ayeuna negara kacau, perzinahan merajalela, nu mabok, nu oplosan, segala perkara aya di mana-mana. Bahkan nu maling, nu kalengitan di mana-mana aya, bahkan saling membunuh, bahkan teu kagok aya anak ngabunuh saha indung bapana, naudzubillahi min dalik atawa sabalikna indung bapana ngabunuh jadi naonna anakna.
Itu gara-gara teu nganggo hukum naon Al-Qur'an. Padahal lamun hayang aman kurang cicing hirup di alam dunia, negara hayang jantan negara baldatun thayyibatun warabun ghafur, maka jalan solusinana teh teu aya di nganggo hukum Al-Qur'an. Wa yu'allimukumul kitab. Ku Allah diurukan. Bahkan jalmi anu memperdalami Al-Qur'an sapertoskeun Imam Maliki, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, jalmi-jalmi anu memperdalami ilmu Al-Quran, bahkan bisa ngajantankeun hujjah, bahkan bisa ngabuahkeun hukum pikeun jalmi anu geus memperdalami Al-Quran, bahkan termasuk mujtahid anu mutlak. Bahkan kutina Al-Quran aya weh krempugan ijma para ulama. Wa amal ijma'u bahwa ittifaqu ulama ahlil usri ala hukmil hadisati. Ari ijma teh nyaeta sepakatna ulama. Anu mana ku ulama disepakati. Di mana ulama berani menyepakati hiji hukum meunang ngagali tina Al-Qur'an. Sabab ulama mesek tina Al-Quran, ilmu tina Al-Quran dipesek tafsirna, asbab nuzulna, lamun hadis asbab burudna dipesek ulama sehingga kan ngabuahkeun naon hukum. Aya weh kesepakatan para alim ulama anu mana para alim ulama nyepakati hiji hukum ala ahlil usri, hukum anu zaman al hadisati anu anyar atuh bisa direken wipakul awam lahum. Kesepakatan ulama anu mana eta jalma-jalma teh lain ulama, contoh jalmi anu bodoh teu apal kana ilmu Al-Qur'an, teu apal kana tafsir jeung asbab nuzul Al-Qur'an, teu apal kana ribuan hadis, teu apal teu bisa ngaistinbat hiji hukum, maka teu bisa eta jalma teh nyepakati hiji hukum lamun teh mah lain jalmi ahli memperdalami kana Al-Qur'an, contoh jalmi anu bodoh. Bahkan bisa ngabuahkeun hiji hukum anu meunang ngagali tina Al-Qur'an nyaeta ulamana ulama naon al-fuqaha, nyaeta ulama ahli fikih. Ulama ahli fikih bisa ngabuahkeun hiji hukum meunang mesek tina naon Al-Qur'an. Matak fikih mah hukumna hukum naon doni, fikih mah hukumna hukum bangsa doni sangkaan. Atuh teu bisa ayeuna pikeun ngaittipakeun hiji hukum anu mana eta hukum teh disepakatina ku ulama ahli usul, ulama ahli tauhid. Ulama ahli tauhid mah kan hukum qot'i ari ilmu tauhid mah bisi kieu ye pajengan itu aya naon anu zina ahkeun bae takdir Allah. Matak moal bisa ngabuahkeun kana naon hukum lamun teh mah hiji kesepakatan disepakati ku ulama ahli ilmu tauhid. Atanapi tetiasa ayeuna hiji hukum disepakati ku ulama ahli tasawuf. Sabab bisi kieu Pak Kiai itu aya jalma anu mabok anu zina keun bae kuring oge boro-boro ngabenerkeun batur, kuring oge can bener. Lamun ceuk ulama ahli naon tasawuf, kuring oge loba najis keneh dina hate kuring boro-boro ngabenerkeun batur. Matak ulama ahli tauhid jeung ulama ahli tasawuf eta emang tetiasa ayeuna janten ngaijmakeun hiji hukum anu bangsa syariah, bangsa ilmu fikih. Berarti menyepakati hiji hukum mah kudu ku ulama ahli naon ahli fikih. Kartos teu wa isma'u hadir umat hujatun duna qairiha. Bahkan lamun aya rempugan sepakat para alim ulama, contoh ulama teh ahli unggul kapaham ribuan hadis, kapaham tafsirna Ibnu Katsirna, tafsir Sawina, kapaham jeung tafsir Munirna asbab nuzul jeung asbab urudna, tuluy nyepakati hiji perkara, maka eta perkara teh bisa jadi hujah. Sabab cek Rasul la tajtami'u ummati ala dolalatin. Kumpulan umat kuring anu paham kana ilmu Allah, terutama ilmu Al-Qur'an, eta moal aya dina kasaran anu mana eta hadis diriwayatkeun ku Imam At-Tirmidzi. Bahkan wal isma'u hujjatun ala usisani. Ayana hiji hukum geus disepakati ku para alim ulama, maka eta hiji hukum teh bisa uluy.
Contoh Imam Syafi'i nyepakati hiji hukum bahwa hukumna wudu teh hukumna kumaha wajib, salat teh hukumna kumaha wajib, puasa teh hukumna kumaha wajib, haji teh hukumna kumaha wajib pikeun anu mampu. Imam Syafi'i ijtihad hiji hukum anu meunang ngagali tina Al-Qur'an berdasarkan kudauhan Allah dina Al-Qur'an, maka eta hukum eta tuluy manjang walaupun Imam Syafi'i tos ngantunkeun. Imam Syafi'i tos ngantunkeun tetapi tetap kesepakatan hukum atanapi cariosan hukum atanapi ijtihad Imam Syafi'i cariosan Imam Syafi'i tiasa dianggo hujjah ku urang sadayana, tiasa dianggo dalil matak hukum tuluy menerus dugikakeun ayeuna. Wapi ay usin kana min ghairi sahabatin. Bahkan lamun aya kesepakatan para sahabat itu oge bisa jadi naon? Hujjah. Sok sanajan ayeuna anu netepkeun hiji hukumna tos ngantunkeun, tapi tetap hukumna mah tiasa dianggo keneh. Contoh ayeuna para alim ulama ngagali Al-Qur'an, ngaurukan Al-Qur'an ka urang sadayana. Cek dina Al-Qur'an kan hukumna kumaha? Innamal khamru wal maisiru. Hukumna arak di Al-Qur'an teh hukumna kumaha? Haram. Sabab termasuk min amalis syaiton, pagawean saha setan. Cek dina Quran anu diterangkeun ku Quran mah naonna arakna. Tah aya kesepakatan para ulama anu disebatkeun hukum kias. Kumaha lamun teh mah salianti arak? Da ayeuna teh minuman teh seueur nya. Aya nu namina topi miring, aya nu namina Johnnie Walker, vodka, heroin, whisky, anggur merah, topi miring, tai ucing. Nya, leres teu? Kancek dina Quran mah naon hungkul? Arak hungkul anu naon teh? Haram teh. Ternyata beh dieu loba anu matak ngamabokeun salianti naon? Arak. Matak dikiaskeun ku ulama setiap perkara anu matak ngaweurekeun lain ngan seukur arak, tapi topi miring, Johnnie Walker, vodka, whisky anu hargana 1 juta, 2 juta, 3 juta hukumna kumaha? Haram. Matak aya hukum kias. Kartos teu? Bahkan disepakati ku ulama lain ngan saukur ayeuna sesuatu anu matak ngaweurekeun jadi haram. Anu halal oge bisa jadi naon? Haram. Contoh ari sangu halal teu? Halal haram? Halal sangu. Asal sangun urang lain sangu batur. Sangu batur mah anggar naon? Haram. Urang ngan nuang sangu urang halal hukumna eta sangu. Ngan kulantaran urang mah beuki dahar, sakali dahar sangu teh nepikakeun ayeuna 3 Mexico, 4 boboko, surabi 80 misalnya nya gehu 100, sarapan eta teh can goreng pisang 50. Kulantaran ayeuna urang seueur ting barang tua, ditambah nginum ayeuna sadrem nepikakeun kamerdekaan, nepikakeun teh eling urang teh leungit akal. Peda seueur teuing naon? Barang tuang, padahal dituang anu halal, anu dimenangkeun, tapi kulantaran matak ngaweurekeun jeung matak ngamabokeun, maka eta sangu anu tadina halal bisa jadi naon? Haram. Paramek, bodrek, kontrek, naon di? Antimo, paracetamol, komik, tuluy naon di? Ultramek, permek-mekan we. Eta hukumna kumaha? Halal. Obat-obatan halal hukumna leres. Kuku bima, kuku ucing, larutan, aqua, sprite hukumna kumaha? Halal. Kumaha lamun dioplos? Dihijikeun paramek, bodrek, kontrek, komek, dihijikeun permekan teh, dibanyur ku kuku bima, ku larutan, ku Coca-Cola, ku Bicola, ku Sprite, tambah susu, dihijikeun digalokeun, diinum nepikakeun lieur naon teh, otak teh. Da gara-gara dioplos. Tadina halal obat eta, tapi kulantaran dioplos nepikakeun matak ngaliurkeun hukumna jadi naon? Haram. Kartos teu? Hukumna jadi naon cenah? Haram. Gara-gara dioplos. Nu halal bisa jadi naon? Haram.
lamun matak nimbulkeun kana weureuh. Kartos teu ayeuna hukumna ayeuna zina cek dina Al-Qur'an mah zina haram. Kumaha lamun sesuatu anu matak ngadeukeutkeun kana naon zina, henteu ari zina anana mah tetapi ngusahakeun supaya nimbulkeun kana naon zina, maka deuketna anu matak nimbulkeun kana zina oge eta bisa dihukuman naon haram. Kartos teu bahkan cek Al-Qur'an wala taqul lahuma uff, ka indung bapa kade ulah ngucapkeun ah, jang ka dieu neng ka dieu ah moal nyebutkeun ah hungkul kanu jadi saha indung bapa teu meunang komo apalagi neung nyarek kan molotot tan kasaha ka indung bapa ngucapkeun ah oge ulah apalagi jeung fisik. Naudzubillahi min dzalik. Ta eta teh tina Al-Qur'an anu disepakati ku saha ku para alim ulama. Bahkan sepakatna para alim ulama ku kumpulan tuluy aya ulama anu repeh saurang, maka tandana eta repeh ulama anu saurang tanda setuju kana hiji hukum. Kartos teu contoh aya ulama 10 orang ku kumpulan rek netepkeun hiji naon hukum anu menang gagali tina naon Al-Qur'an, ngan aya hiji ulama anu naon repeh. Tah ku repehna eta ulama nu saurang nandakeun bahwa eta jalmi anu repeh teh setuju, maka tiasa jadi naon hujjah. Kartos teu tiasa jantan naon hujjah. Sabab ku repehna tanda setuju. Teu jauh beda dikiaskeun ka parawan. Parawan ditanya kieu, "Neng kersa teu nikah?" Repeh. Tah repehna nandakeun setuju dengan catatan repehna bari seuri. Ngalamun repehna bari jamadun mah tandani mungeun ulah waka dikawinkeun. Beda jeung randa, janda, jahe, corona komunitas randa beda jeung naon janda atanapi BPJS barisan para janda seksi. Janda mah ketika ditanya neng kersa teu nikah kaha kudu aya jawaban. Cek janda eta teh mohon mangga maka setuju. Lamun teu aya jawaban ulah dikawinkeun teu setuju. Sabab beda janda mah kudu aya naonan jawaban. Berarti janda mah sabab geus pengalaman bisi mungkin teu meunang dipaksa dengan catatan lamun parawan memang mungkin oge aya istilah meunang dikumaha dipaksa paksa we nya dari geus di ieu mah karaseun mental lagi meureun. Wal izmau yasbi kullu bipilhim. Aya izma kesepakatan para alim ulama tiasa ku ucapan atanapi ku padamelan tiasa cenanya. Atanapi tiasa jadi hujat teh ucapan para sahabat saurang laisa hujatun ala ghairi ala qaulil jadi. Memang menurut kaul qadim cenah sahabat saurang ngucapkeun bisa jadi hujah menurut kaul qadim. Tapi menurut kaul jadid mah satu kata sahabat ataupun satu orang sahabat mengatakan satu hukum tiasa janten naon hujah. Itu menurut pendapat kaul qadim. Kartos teu. Jadi menurut pendapat kaul qadim cariosan siji sahabat teu tiasa janten naon hujah. Tapi menurut kaul qadim cariosan hiji sahabat tiasa janten naon hujah. Tapi menurut kaul jadid mah henteu tiasa lamun satu cariosan sahabat. Naon sababna kaul jadid teu nyebatkeun sabab teu tiasa ari ku sorangan mah ari ngaran ijma mah berarti kudu leuwih ti 2, 3, 4, 5 para alim ulama cek saha kaul naon jadid ari cek kaul qadimah cek kaul qadimah tiasa cariosan hiji sahabat janten naon hujah berdasarkan hadis ashabi kan nujum ihtadaitum. Sahabat kuring cek rasul eta teh sapertoskeun naon bentang rek anu mana wae anjeun turut maka anjeun bakal menang pituduh. Ai deui pahami ku urang cek kaul qadim cariosan hiji sahabat tiasa janten naon hujah berdasarkan ashabi kan nujum iktadaitum tadaitum.
Tapi cekal jadid mah cariosan satu sahabat teu tiasa janten naon hujah sabab ngaran ijma mah kudu leuwih ti 2 kumpul teh 3 4 ka ditu sabab ngaran ijma atanapi jama mah kudu leuwih ti 2 mana kau kodim berpendapat bahwa tiasa cariosan satu sahabat janten hujah berdasarkan ashabi kanujum iktadaitum tadaitum pedah kieu aya hiji jelema ngucapkeun kieu ka pamajikanana ini la ujamiu ilainin ka pamajikan nyebatkeun kumaha kieu hei pamajikan kuring moal ngaji mah ka anjeun ilahinin aduh luas eta salakina teh ari sahinin teh sakumaha nya sabab eta si salakina boga sumpah moal ngaji mah ka pamajikanna sakumaha sahinin ruas kan sahinin teh bisi loba ditaroskeun arek naroskeun ka Rasul isin yang geus we naros ka sahabat cenah aya sahabat Rasul Abu Bakar wahai Abu Bakar Siddiq ari sahinin sakumaha saur Abu Bakar Siddiq sahinin teh saumur hirup ruas kan eta lalaki teh berarti kuring moal bisa ngaji mah ka pamajikan kuring saumur hirup kuring ripu nya pamajikan kuring itu bakal naon ripu sabab awewe lamun teu dijima saminggu we teu dijima ateu maka cek eta lalaki rewas kuring mah teu sanggup teu ngaji mah pamajikan saumur hirup mah rek naroskeun di ka sahabat nu kadua nya teh Sayyidina Umar wahai Umar bin Khattab ari sahinin sakumaha saur Sayyidina Umar bin Khattab sahinin teh nyaeta 40 tahun rewas deui wae rewas keneh sabab masih keneh naon lila boro-boro 40 tahun baru kabur paeh urang oge baru maot moal ngaji-maji mah saha pamajikan sedengkeun lebar lamun boga pamajikan tapi dianggurkeun nya da awe mah mung anggur hayang apel mata hayang diapelin bener teu masih penasaran datang ke sahabat Sayyidina Utsman sakumaha sahinin teh ceuk Sayyidina Utsman mah 40 poe 40 peuting wah ieu rada ringan tapi masih keneh moal kuat ya boro-boro 40 poe 40 peuting saminggu ge teu ngaji mah geus acung-acungan si Ujang teh misalna ceuk lalaki eta kaduana karunya ka pamajikan bisi ateu atawa teu kuateun hayang naon jima nya naros ka Sayyidina Ali wahai Ali bin Abi Thalib Sayyidina Ali nyawalar sahinin teh sapoe sapeuting tah ieu mah ringan sapoe sapeuting mah kuat lah ditahan tah langsung cek Rasul naros ka Rasul ya Rasul abdi teh bingung ya teh kedah turut ka sahabat anu mana saur Sayyidina Abu Bakar sahinin teh saumur hirup cek Sayyidina Umar sahinin teh sabaraha 40 tahun cek Sayyidina Utsman 40 poe cek Sayyidina Ali sapoe sapeuting cek Rasul ashabi kanujum iktadaitum anjeun rek turut ka sahabat nu mana we anjeun menang pituduh cik kira-kira mana turut ka sahabat nu mana nya meuning ka Sayyidina Ali anu sapoe nya geus turutkeun pendapat sahabat Sayyidina Ali mata cek kaul qadimah cariosan satu sahabat bisa ngajadikeun naon hujjah beda jeung kaul jadi kaul jadi mah teu tias sabab ngaran ijma mah kudu leuwih ti 2 3 4 atawa 5 para alim ulama na teh nyepakati hiji naon hukum mata pikeun urang mah geus we tuturkeun para saha ulama tong dieu kadang urang mah nyeun hukum sorangannya nyeun hukum sorangan misalna istihad sorangan bari urang apal 40 hadis kita apal dina otak Quran kita apal manggih misalnya dahareun batur di jalan ya nu Allah istihad sorangan halal ngahalalkeun perkara anu diistihadkeun ku sorangan kade geus we ceuk ulama ieu halal tuturkeun halal sabab ulama nyebatkeun halal pasti bertanggung jawab engke di akhirat teh kunaon anjeun make nuang eta kan ceuk ulama ge halal mana ulamana tah anu aya nu tanggung jawab lamun kitu mah ayeuna tuturut ka ulama komunjen istihad sorangan atawa talpek nyokotan ulama ayeuna nu enakna eta moal aya nu ngaku di akhirat ge urang nurut ka ulama ya mung cik Imam Syafi'i teh urang nurut Imam mung cik Imam Malik Imam Ahmad bin Hanbal Imam ayeuna Abu Hanifah teh lamun urang teu turut ka ulama nah simpelna mah geus we urang turut ka ulama kamu sain mutlak atau musaid fatwa atau musaid madhab beh dieuna turun ka guru urang anu mana guru urang
turut sakumaha anu didaukeun ku para alim ulama meunang ngagali tina kitab kuning tina ilmu syara. Wa amal abar palobar mah disuruh aya di ikhbar. Itu kan wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah. Allah ngawurukan ka urang kana naon? Kitab. Wal hikmah jeung naon? Hikmah. Jadi hiji ku Allah dibere urang teh berpikir, dibere akal anu sampurna. Bahkan akalna urang mah akal goriji pikeun berpikir. Kantos teu? Urang dibere akal ku Allah teh pikeun berpikir gitunya karena dawuhan Allah, karena ayat-ayat Allah diantawisna tanda kekawasan Allah teh Al-Qur'an, langit, bumi, laut, gunung, matahari, bulan, bentang, berikut diri anu aya dina diri urang jadikeun bahan tapakur hikmahna tina sagala perkara kejadian anu terjadi. Segala rupa perkara ciptaan Allah ambil ku urang naona hikmahna. Sabab segala perkara oge lamun urang ngambil hikmahna tuluy urang sabar dina menghadapina, maka insya Allah dibalik semua hikmah ada anugerah yang Allah akan berikan kepada kita. Kartos teu? Cek nu pakir hikmahna ambil, lamun urang beunghar meureun bakal sombong. Cek nu beunghar ambil hikmahna, meureun lamun urang pakir moal tiasa sobar, ku beunghar urang bisa naon? Jalan ibadahna sedekah. Cek nu pakir ku jalan pakir urang bisa jalan ibadahna ku sobar. Cek nu pinter alhamdulillah urang dibere kapinteran. Hikmahna kapinteran berarti urang tiasa minterkeun saha? Batur jalan ibadahna ngajar ka saha? Ka batur. Cek nu bodoh ulah leutik hate ku menghafal tiap hari itu jadi ganjaran setiap anu dibaca, anu ditinggal, anu dikupingkeun ku urang. Kartos teu? Matak bersyukur lamun di jalma anu bodoh. Sabab jalma anu bodoh mah biasana eureun-eureun resep tuluy daek ngaji hayang tuluy bisa. Kadang jadi jalma anu pinter mah geus mung naon? Ngaji da rumah geus naon? Geus bisa. Jadi kabeh ge aya naonna? Aya hikmahna. Kadang ku Allah dijodohkeun teh kieu ambil hikmahna. Aya lalaki hidung pisan. Ternyata pamajikanna mah bodas. Laras teu? Itu kan supaya memperbaiki keturunan dari hikmahna ke budakna supaya teu hideung teuing teu bodas teuing ngan ulah belang we. Aya sabalikna awena mah hidung lalakina kasep bodas. Ambil hikmahna. Aya pamajikanna jangkung lala pamasalakina pon doh. Tanapi salakina ayeuna jangkung pamajikanna pon. Itu ambil naona hikmahna, nikmati segala perkara anu aya di diri urang. Hartos teu lamun urang manggil naonna wa yu'allimukumul kitab wal hikmata ma fi al ahkam. Tu ambil hikmahna hukum-hukum anu aya dina naon? Al-Qur'an. Bayangkeun lamun ku urang ditapakuran Al-Qur'an, diperdalami Al-Qur'an, bahkan wae bersaudara tiasa nyieun kapal itu tina menggali Al-Qur'an surat Al-Muluk. Itu awal waet bersaudara. Bahkan mimitina pisan mah Abbas bin Firnas. Bahkan dituluykeun deui lain keturunan orang negeri, keturunan orang Sunda Asia kusaha ku Habibi Ainun. Itu ngadamel naon? Ngadamel naon? Pesawat. Tina naon menggalina tina Al-Qur'an wa tayra saffati wa yakbidna tina surat Al-Muluk bahwa manuk teh bisa naon hibar ketepak asana mah bisa ngapung murag pae asana mah gitunya digali tina Al-Qur'an ayana kapal naon teh kapal terbang teh bahkan ayeuna Habibi Ainun janten pinter, cerdas, bahkan tiasa ngadamal pesawat itu meyakini Al-Qur'an. Dina Al-Qur'an kan aya kieu wa minal laili fatahajjad bihi nafilatal laka. Habibi teh pasantren atau nabi sekolah di mana? Di Jerman. Ngan eta Habibi teu pernah juara kahiji, juara kadua we eleh we kusaha? Korang Jerman. Ditaroskeun rahasiana asana teu dibejakeun.
Ngancek eta orang Jerman hayang apa sejauh mana ieu urang bejakeun rahasiana ternyata orang Jerman pangnesok juara cacak orang kafir manehanana osok hudang peuting mandi tuluy manehanana ayeuna maca Quran cacak lain Islam tapi osok maca naon Quran cek eta Habibi kunaon anjeun make maca Quran sabab kuring yakin ilmu aya dina Al-Quran tapi manehanana teu iman cacak kafir teu iman tapi ra yakin kana Al-Quran eta Habibi ceurik langsung cacak orang kafir yakin kana Al-Quran rek ulangan rek ujian isuk nate peuting nate tahajud telai matras maca Quran sabab ngayakinkeun ku maca Quran bakal pinter bakal cerdas jadi lamun urang hayang pinter jeung cerdas cing rajin maca Quran cing rajin ningali Quran cing rajin ayeuna nyaba Quran cacak orang kafir orang Jerman akhirnya juara we nya ku Habibi diamalkeun bari ceurik unggal peuting tahajud geus tahajud maca Quran bari diyakinkeun mandi bersih geus mandi bersih salat geus salat ngadoa teras maca Quran bari ngayakinkeun bahwa kalam Allah Al-Quran bisa nyerdaskeun kana otak urang akhirna Habibi jadi juara kahiji tuluy sabada dawam ngayakinkeun dina Al-Quran wa minal laili fatahajjat bihi nafilah lamun teh mah urang tahajud dina waktu wengi ku Allah bakal diberi derajat bahkan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun Habibi meyakini Al-Quran bahwa Al-Quran teh matak nyardaskeun matak minterkeun matak jadi jalmi anu sukses matak lamun urang hayang sukses tong jauh tina Al-Quran bahkan aya ayeuna gosip anyar pemulung sampah budak leutik umur 16 tahun ngan anjeunna teu leupas tina maca Al-Quran rek kaditu kadi maca Quran sempat maca Al-Quran padahal jalma biasa tapi ayeuna derajatna diangkat ku Allah ku barokahna maca Al-Quran dianggap budak ku Syekh Ali Zabir bener teu bahkan rek dika umrohkeun eta teh nandakeun naon agung istimewa na Al-Quran jalma anu bisa qori bisa makhori huruf sapertoskeun sesaman bisa ka mana ka luar negeri dihormati duit loba gitu kan itu nandakeun hebat luar biasa na Al-Quran mata urang ayeuna memperdalami ilmu Allah nyata kitab tafsir sok cing yakin bari dina hate karetegkeun ya Allah tiap wengi abdi ningali tafsir jeung Qur'ana tiap wengi abdi maca Qur'an jeung ngalogatna cing jadi wasilah bahwa abdi hayang janten jalmi anu sukses dunia akhirat tapi sukses lain menurut pandangan jalmi tapi urang hoyong sukses menurut pandangan Gusti Allah sebab sukses menurut pandangan jalmi aya batas jeung waktuna tapi lamun urang neangan kesuksesan menurut pandangan Allah tidak akan ada batas dan waktu kartos teh wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun Al-Quran ngawurukan ka urang kana perkara anu urang tadina teu naon teu hafal benar teu urang lamun teu aya Quran moal hafal kumaha praktekna wudu kumaha bacaan wudu kumaha praktekna salat kumaha cara ngaluarkeun zakat kumaha cara ibadah puasa jeung kumaha tata cara ngalaksanakeun ibadah haji lamun teu aya Al-Quran kunaon urang bisa apa itu tina Al-Quran jeung teu cukup urang ayeuna hafal Quran hungkul da Al-Quran mah global mata urang kudu apal ilmu-ilmu anu dikarang ku para alim ulama nyata kitab fikih Safinah Bajuri, Fathul Muin, Fathul Bahab, Jam'ul Jawami, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu fikih, Kifayatul Awam, Johar Tauhid, Johar Maknun, Mustalah Hadis, Baikuniyah, Johar Maknun, Wayatul Usul, hafalkeun kurang eta ilmu termasuk ilmu mantek, jurumiyah, Safinah, Tijan, Jauhar Tauhid, Kifayatul Awam jeung kitab Kifayatul Atqiyah beh dituna urang hafalkeun kitab ayeuna Ihya Ulumuddin eta teh ilmu Allah anu dikarang ku para alim ulama meunang ngagali tina Al-Qur'an kartos teu tak lamun hayang sukses mah tong jauh tina Al-Qur'an mah tak talar saliteun samampuna urang nalal Al-Qur'an ngan kade lamun urang geus katal Al-Qur'an ulah dipopohokeun kudu tuluy di ulangi tuluy urang murojaah tuluy urang hafalkeun insyaallah dijamin ku Allah jalma anu paham Al-Qur'an mah moal buruk tajasadna tegasna bakal jadi ahli surga na Allah Subhanahu wa taala siap nala Al-Qur'an siap ya ngeureuyeuh ti ayeuna minimal atuh sapoe saayat
nya sapoe sal ayat sapoe sahayat insyaallah bertahap mungkin tina sapoe teh 2 ayat 3 ayat opat bahkan bisa salamar bikan 2 lamar bisa sajuz lamun urang sungguh-sungguh da ku Allah di rezeki anak dijamin aku Allah lamun urang memahami kalam-kalam Allah lamun urang ngajaga kalam Allah ngajaga ilmu Allah nu ngajaga nage lain makhluk deui lain jelema deui tapi nu ngajaga nage langsung Allah hayang rezeki hayang naon oge moal dihesekeun ku Allah loba jalma anu hafid Quran digampangkeun ku Allah tiasa berangkat ibadah haji itu tina barokah maca naon Quran bahkan aya kahayang urusan dunia oge ngaderes we tuluy Al-Quran insyaallah bakal dicumponan ku Allah bahkan aya rencangan socana naon tarahum atana pilun bahasa orang manaon min ngan kulantaran anjeun hayang cager tina panyakit naonna socana sapeupeting satamatan beresna tepan isa maca Quran dugi kakeun subuh tamat tina socana kaluar kokotor jadi cager naonna socana teu nganggo kacamata deui ku barokah ningali Quran sapeuting satamatan maca naon Quran urang bisa yakin teh sapertoskeun kitu maca Quran kadang urang mah masing sekali maca Quran bismillahirrahmanirrahim yasin tenang beres we paksakeun nya tadi lumayan minimal sakumaha saha sayang ngancing boga kaera we pun sayang teuing mah nya sain salamar sok dawamkeun ngan ulah kieu yo sakali ayeuna maca Quran di sana sajuz henteu 5 bulan nya istiqomahkeun kajeun teuing salit-salit engkena misalna samakro 2 makro 3 makro salamar 2 lamar 3 lamar mungkin kayak mah sampai sajuz mungkin bisa jadi sepatoskeun Imam Syafi'i mah sapoe satamatan sanggup teu urang boro-boro urang mah nya loba keneh maca Quran daripada maca Quran daripada maca Quran loba keneh maca WA SMS daripada maca Quran kajaba meureun untung-untung lamun dina Quran dina HP-na aya Quranan eta ge jarang dibuka kadang mah pun pareseu ku nya gagayaan tah urang mah religi naon na HP-na gaya naonan Quranan dibaca tara hartos penting tah eta diajar ti ayeuna saali-saaliteun ngeureuy urang memahami ilmu Allah nyata Al-Qur'an sabab ceuk Allah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun urang nu tadina teu hafal ku barokahna Al-Qur'an anu mana Al-Qur'an diturunkeun ku Allah ka Kangjeng Nabi melalui malaikat Jibril tuluy digali ku para alim ulama sehingga keun ngabuah ilmu tauhid ilmu fikih jeung ilmu tasawuf ilmu pade ilmu ma'ani ilmu bayan eta teh sadayana tina Al-Qur'an bahkan sesuatu teknologi naon wae bangunan-bangunan ieu masjid atanapi tempat anu calikan ku urang termasuk ayeuna pakaian anu dipake ku urang naon wae anu aya di alam dunia ieu kabeh ge aya ku Allah didawuhkeun dina Al-Qur'an rek laut, rek gunung, rek matahari, rek bumi, rek langit, rek bulan, rek bintang aya dina Al-Quran malaikat, kolam, kursi, lauh mahfuz, aras, surga, neraka aya teh dina Al-Quran aya komo lamun kurang dikumaha digali ilmu kedokteran ilmu bangunan ilmu kebidanan bahkan ilmu naon oge pikeun ayeuna ngalawanan sihir itu kabeh ku naon ku Al-Qur'an tak mudah-mudahan urang cing jadi ahlu Qur'an sabab ahlul Qur'an ahlullah ahlina Al-Qur'an mah ahli Gusti Allah mudah-mudahan manfaat jeung urang tiasa kabarokahan ku barokahna naon Al-Qur'an sadaqallahul adzim Rabbin fa'na bima 'allamtana Rabbin alimna alladzi